hari jelema-jelema nu kabere teh tadi ngahalangan karena perjuangan Islam. Urang lamun seputar Indonesia kuari, seputar Indonesia teh kuari urang murigak mulu atuh nunduk berjuang Islam menghalangan Islam. Nya nama hanya sakadar meretah si eta bere, tah organisasi eta bere, tah pemimpin eta bere. Islam dia muncul tak dengan ilai kalimatillah teu hayang negara teh negara Islam, tapi atulah terlalu menghina terhadap Islam. Al-Quran dihina, Kanjeng Nabi dihina. Urang sementara nyawa petunjuk di Allah dan di Kanjeng Nabi nu mere petunjuk dihina, Quran anu jadi paduan orang dihina, nyawa tarohanana. Ketika orang berangkat lain dek naon, hanya jangan menghina Al-Quranul Karim. Nu ngahalanganana si eta, nu ngaulah-ulahna ge si eta boga pondok pasantren, boga majelis ta'lim, boga majelis ta'lim, boga pondok pesantren mudirun. Anu ngahalanganan, masya Allah Karim. Satu sisi orang hayang berjuang teh lain deuk naon terlalu menghina peradaban Indonesia mah lain kos gitu. Masa sih ngomong sangeunah-ngeunah apa itu Habib ngapain dia diam di situ, pulanglah ke Arab aing kada dengekeun bae ku ceuli aing katunikeun aing baliklah sia ke Arab deui atuh sia ge urang RRC modal balik sia ka ditu. Pan eta urang lamun di layanan jadilah gelut. Tetapi orang minta ke Gusti Allah supaya tidak ada huru hara, tetapi ieu sungutnyana supaya kakunci bila perlu setruk. Tuh siapa sok adu leuwih yang aminana dasar siapa hasud. Lain aing mah lain gos itu mancing sia aing mah. Mudah-mudahan diberi hidayah ya Allah. Innaka la tahdi sanyana anjeunna teu meunang pituduh ya Allah. Ihdi qalbah ya Allah. Bere petunjuk ya Allah, minimal sumutna ngomongnya nak saya kan muridnya Gus Dur, atau Gus Dur mah Islam wali sia nya murid kafir. Ye sok sangeunah-ngeunah ini dari Gus Dur mah muslim sia lamun sia dokter Gus Dur Islam atuh sia cabok wae sia tutungtung nama aing nyabok deui. Iya emang nuker marahin di luhur teh presiden, nuker marahin di luhur teh wakilna, nuker marahin di luhur menteri-menterina, nuker marahin di luhur MPR-na, nuker marahin di luhur DPR pusatna, nuker marahin di luhur gubernurna, bupatina. Emang orang sebagai rakyat teh nonton teh neuleukkeun kitu. Kaluar teh ti aturan Pancasila, kaluar henteu tina NKRI, kaluar henteu tina aturan-aturan budaya Islam. Awas ya, parangsana. Eta kos kitu. Ibu pertiwi lain miliknya anak. Nu urang kabehan kudu dipertahankeun ku urang. Polisi nyebutkeun awas jangan keluar ke NKRI, TNI kalau ngomong awas jangan keluar dari TNI. Pemerintah gitu dari NKRI, pemerintah gitu kene. Ini udah keluar dari NKRI. Pengusaha gitu kene kunaon perebut NKRI garoblok. Atuh jaya aturanna NKRI mah. Atau kunaon diperebut itu sudah keluar dari NKRI, ini udah keluar disatukan polisi asal Pak NKRI na pugu korupsi ngalulu buku di jalan ge masyarakat asal aya polisi bisa geter bae tanda teh jujur berarti ngana asal naik motor polisi bae balik deui lah kurang ada rumit berarti tanda teh jujur. Jo okos kiai datang wah hayang kiai eta mah Habib datang dah hayang emang berarti teh jujur. Jalamun Habib jujur kiai jujur mah harayangin jelema kadatanganan. Ketika teu hayang jujur berarti tinggal kitu bae urang nyalah-nyalahkeun sasaha. Atuh perasaan. Masyaallah Karim. Tah, lamun geus kos kitu berarti kadatangan pengacara teh pangblublu hakim komo. Ada kayak hakim anu tobat di abah baheula lantaran nya jadi hakim, sageus jadi hakim moal bejakeun sasahana gendut beutungna gendut di Jakarta. Gendut beutungna. Geus bisa diobatan ka mana-mana. Akhirnya abah diondang dari itu kura-kura leutik kene. Tuh biasa abah mah teu bisa nanaon ieu. Kita dicekel embung caka boga si tepa. Aduh, ada seri lain. Dibere cai bae. Cai terus baca hadiah. Alhamdulillah lah cageun
salamet ka dieu 7 turunan kula dibere hayang jadi hakim anak kula icu kula dek tobat ka Gusti Allah nyana nyaritakeun kahirupan hakim halalna eta mah salah sahiji hakim di Jakarta anu tobat urang Medan Medan Campung Lampung nah ieu keur carita atuh aya bae nu jujur mah polisi ge loba anu jujur nu tasawuf ge aya polisi TNI sih mah aing ngayakeun sageus eueuh pengguna bae menghukumi sendiri blonja je ta polisi tidur tasawuf eta ih sok sambarangan TNI taya kene jatuh pemerintah ge aya sarua bae lah aya nu henteu mah aya tinggal urang nuturkeun nu rada bae murada nah ieu keur lalakon ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika satu kelompok Islam berjuang untuk menurunkan salib ternyata dari salah satu muslimin mukminin bahkan berkelompok melarang sebab nyana geus kabere kabombroy kitulah yagzurruh inda zalik ketika terjadi penolakan seperti itu Rum kembali memerangi Islam wa yatabi'una kumpul lil malhamati untuk peperangan fayatuna tahta sabani raraya nyana berangkat lain sarum-rumna tetapi di bawah 80 bendera berarti multi dengan bendera koskuari percis sakumaha nu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi Amerika bergerak Inggris Jerman Belanda Prancis multi di jerona Inggris kabogaan anak buah A B C D itu kayak Belanda A B C D dihitung leuwih ti 80 berarti seluruhnya ikut ke Amerika hanya untuk memerangi Baghdad hanya untuk memerangi Syria hanya untuk memerangi menumbangkan Turki Utsmaniyah seperti eta Allah geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi Masya Allah karim ulah kaget ieu ceritaan Kangjeng Nabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu ti Gusti Allah berangkat nyana dengan multi otomatis atau peperangan kajian kumaha ge kullu rayatin ta'asyara alfan setiap bendera 12.000 sementara ayat 80 bendera 80 kali 12.000 ieu keur carita Kangjeng Nabi pohara moal menang mukmin ngalawan kafir dahsyatna luar biasa zada Abu Daud tafurul muslimun ila istihatihim berangkatlah bergerak muslimun apapun yang terjadi untuk melawan melalui persenjataan anak bayak katilu peranglah nyana otomatis terbunuhlah muslim berapa ribu yang terbunuh di Irak berapa ribu yang terbunuh di Syria berapa ribu yang terbunuh di Yaman ieu kakarak saat ieu encan urang mencarita memeh urang menceritakeun memeh ieu kula dicaritakeun zaman Kennedy terus kebelah dieuna zaman dan lain-lain sebagai bisa memeh peperangan terus teu eureun tetapi mukmin setelah wali songo kadieuna teu pernah menang lantaran urang kabombore ku pamere lamun kiai geus daek dibere ku Kristen lamun kiai geus daek dibere ku Yahudi organisasi disumbang ku Kristen organisasi disumbang ku Yahudi leuwih manaan bisa menang atuh di manaan urang tadi bae geus dina Abu Bakar Siddiq dibere susu kemudian nu biasa ningali ka Gusti Allah padahal cek Sayyidina Abu Bakar Siddiq kuda teu nyaho nu merena ge teu nyaho kahalangan Gusti Allah na lamun lain tabarruk ka Gusti Allah minta penerangan secara hakiki Allah bae mere beja tah embena horengan sakitu ge embena nu mapal kahalangan ka urang atuh komo urangna nu mapal ge imalain embena deui mah urang nu mapal malah digeubahkeun ge teu daekeun nyingkir tidak kayak gini digebakan, hei, di kawan itu pendopo, hei, tuh dia aing di, tidak kayak nyinggir, hei, atau kapan kan kiai sih kada PR, yes, lain doi, ya mah, Allahiron, ndek kumaha luhur najanya nanu nentangan karena perjuangan Islam, kuari,
HTI nu can jelas-jelas kekalahan kesalahanana geus dihapus. FPI biasa diambang pintu can jelas kesalahanana naon coba. Tapi NU mah nu geus jelas-jelas perjuangan saat ieu maksudna kapan aman-aman baik. Iya kan kumaha di Indonesia aya naon sih di Indonesia. Sementara isu-isu PKI kok diantep bae malah anu ngaisukeun ada di penjara can diadili. Iya cak urang kumaha ieu kula mah pan bodoh urang makan bodoh kok jadi kos kitu sih. Nah, mulai berangkat tuduhnya ngadoa ka Gusti Allah hanya Gusti lah anu mere penerangan, hanya Gusti nu bakal ngamankeun. Ya Allah abdi mah hina, abdi mah buta, abdi mah bodoh, tetapi di pandangan mata kok banyak ketimpangan-ketimpangan. Aduh triliunan rupiah, iya KTP aman-aman saja. Kemarin maling sepeda, irung pindah, irung pindah. Jadi katukang tadi. Dia kumaha lalakona. Anu triliunan, anu miliaran, masya Allah, aman-aman baik. Bisa kakapalan ka itu, bisa dahar di Singapura, di Perancis, di mana. Anu maling sepatu, celi pindah. Dia kumaha coba? Ini negara naon di negara urang. Nah, tetapi kan orang itu bisa sakit itu nyanggakeun ka Gusti di tengah-tengah kazaliman umat, kazaliman negara, kazaliman bangsa. Berenganan ieu teh kuzalimna kiai termasuk abdi meureun termasuk salah satu jelema nu zalim. Gusti tuduhkeun, ulah sampikeun ka disiksa, ulah sampikeun ka dihancurkeun. Gusti mah maha kawasa, lelempangan. Habib Lutfi lempang. Habib Umar lempang, Habib Rizik lempang, Tato lempang, Tato Tatito. Itu siapa yang salah setik bagi antum, masya Allah, para jasa. To lempang, Gatot lempang, SBY lempang. Mulai berangkat anu boga Nasdem saha. Kalau, kembali geus dicukur janggot mah. Kalau geus frustasinya mah. Siapa pacar beneran baik di dia anu kos palo dicukur siapa otakna pendek biasa aja. Di pondok di dia aya anu kos palo. Nah kemudian atuh ayeuna Prabowo nah ieu keur mulai kuari bagaimana Indonesia, bagaimana bangsa, bagaimana umat dan bagaimana negara. Harus ada yang dimenangkan, harus ada yang dikalahkan, dan ini urusan kita. Rakyat jangan sampai dibawa-bawa. Nu mantak TNI luar biasa. Colek kiai, colek rakyat. Saya yang berhadapan dengan yang mencolek. Ku sakitu bae ge pan urang ngeunah. Kakarak sakitu bae kita ngomong asa heueuh padahal nyaho teuing. Ku sakitu bae berarti tanggung jawabna kan gede. Nah, ieu kan aya hawa deui. Oh, berarti gorenganan keur main di jerona. Keur main mudah-mudahan polisi ulah aya dendam kesumat, ulah aya pemikiran anu jahat, TNI ulah sawenang-wenang bersatu babarengan di jerona engke aya walian, aya kiaian. Opat perkara sakumaha tadi? Imam mukmin anu adil, aya walian jang ngatur-ngatur secara ruhani, aya sigikin nu bebeneran, aya jelema anu sugih yang menopang segala kebutuhan-kebutuhan. Opat perkara eta lamun aya di negara selesai negara. Nah, urang makan teh nyaho kuari tenang. Engke muncul deui, tenang, engke muncul deui. Tah, ieu lah kaayaan Indonesia. Geus urang mah nu ngaji mah ngaji bae. Nu salat bae tenang bae heulana. Hayuh bae aya nu ngurusan, sia mah mikiran ngurusan henteu mikiran bae mah. Itu bagi-bagi tuh urusan urang kayak lamun di tita demo karang siap karang kemana pabrik gempur limbah ambil Masya Allah.